ku pantun di wae. Kumaha pantuna? Caang bulan 14. Aduh, ditanya. Kacai tiung anuk. Alah. Aya mojang mata kuas. Kunaon, kunaon, kunaon. Da arloji ge meunang nganyuk. Masih sesarengan dina acara SGP Radio Samahan anu dirojong ku PDO memang cespleng. Tah wargi sadayana saparantos urang ngalaksanakeun salat asar. Nya urang lajengkeun deui acara SGP ieu dugi ka tabuh 16:30. Tadi perantos diputerkeun lagu anu disunkeun ku Abah Asep nu aya di Kampung 2 Kranji. Laguna teh nyaeta Curug Cinulang. Teras dilajengkeun ku hiji catetan ti Ibu Haja Ijah Hadijah. Ieu teh lagu anu disuhunkeun ku Pak Yanto nu aya di Depok nya, mogia katampi sarang wilujeng sonten wilujeng istirahat. Kangge nu sanesna wargi anu sanesna nu aya di mana wae nya, anu aya di Depok sa Depok, nu aya di Bogor sa Bogor, nu aya di Karawang sa Karawang, nu aya di Rangkas Bitung sa Rangkas Bitung, anu aya di Cianjur sa Cianjur, nu aya di Sukabumi sa Sukabumi, anu aya di Subang sa Subang, anu di Sumedang oge wilujeng sonten sa Sumedang nya, wilujeng sonten. Tehilap anu aya di Cirebon, Indramayu nya, Kadipaten, tah Kuningan, Kuningan wilujeng sonten mugia wae katampi siaran. Nanti ke katampi kadangu ka ditu nya, ka daerah-daerah ditu. Insyaallah sigana mah kadangu nya. Mugia sing tiasa kaharibur kamarana ieu teh urang Sunda nya. Tong aku urang Sunda ieu teh resep kana lagu-lagu Sunda mah. Nuhun tah kitu. Komo anu ngarantau di Jabotabek mah tanya. Lamun ngaku orang Sunda teh eta mah nya mun teu resep kana lagu-lagu Sunda kana jaipongan, kana kliningan, kana budaya Sunda, aduh ieu mah katinggaleun pisan atuh nya. Sok adi antos mangga di 8 6 1 9 4 1 2. Tos aya telpon geningan ici. Sumuhun akang sok diangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Min. Hayang min akang. Mangga teu sawios-wios atuh sok mangga. Mama sok mindo naon lagu naon hoyong mindo nate. Hoyong mindo laguna Tablo Kasmaran. Tablo Kasmaran mangga. Ibu Cicih. Ibu Cicih cangkurileungnya sok oh. Dikintun-kintun. Kanggo Kang Mama Hayati khusus eta lagu kanggo Mama Hayati. Khusus eta teh? Allah geuningan di khusus-khusus sagala. Mama Hayati sareng Pak Haji Ekman. Mohon mohon mohon. Pak Mama tadi teh kadang untuk jawaban Pak Haji si Bima Obos. Nah gitu cina kadang untuk. Yang si teh kadang yang kapriuk gitu. Nah kapriuk cina itu teh. Abdi mana seneng kadang guna oge. Katanya gembira pisan ya mama. Mohon. Kanggo ka Pak Haji Eman. Mama Eti. Kanggo ka Pak Yanto. Teras kanggo kasadayana bae ah. Kasadayana. Anu nuju monitor. Baik. Kamaran urangnya Kang. Nya itu kamaran orang Sunda teh aduh ieu mah. Mohon. Sok kan mihar. Mani ngalelep kitu. Tah kitu muni aralsinan nya tong isin-isin atuh nya. Isin-isin atuh urang ngan urang Sunda ari teu resep karena Sunda mah. Tah kitu leres pisan ieu teh. Pancana sok urang memule. Nya eta teh. Iya, udah lilingitkeun. Mohon. Sok atuh dihaleuangkeun heula ka Tablo Kasmaranna kumaha beli helang deui. Tablo Kasmaran.
Mamah mah teh acan apa, ari lagu tablok kasmaran. Oh, nusanesna atuh. Si Mamah Yati. Oh, kitu sok nusanesna atuh kangge sa kangge Pak Haji Eman kangge Mamah Yati tah sok tok laguna naon. Padahal hal yang nama Kembang Ros Kaya. Kembang Ros Kaya sok atuh sok mangga. Tablok kasmaran masa kedik bae. Sok atulah. Rasa gede kinasihan bisa di sisi lihat. Duriat ngantik nanti drop hesedi pisah kenangan. Mun kembang rajeng sengitna lir madur jeng amisna najan bunga sendiri dibanding sacarangan. Dilajengkeun kana Kembang Ros Kaya. Sumaha sok Kembang Ros Kaya. Kungsi baheula pasini baka urang tepung tetep nu mimiti. Orang ngedalkan janji Mamah Yati anu sayang. Kembang saya sisi cai jadi saksi. Kakung-kung si bebeja ajar urang kulah rek anak subah margi pasini baheula payanto urang Depok pangharepan diganti hujan cimata. Dujung-jungan dan seingat anjing ikhlas ninggalkan janji nu kasih lijunti Bapak Eman anu bageul Kembang Ayas no jadi panglipur ati. Nyorot pelanu laluan dede asih no pinuku pangharepan diri kuning nan sorangan urang kuningan kembang saya siwari ukur ngupahan kungsi baheula pasini basa urang tepung tetep nu mimiti urang geus ngedalkeun janji payanto deui kembang saya sisi cai jadi saksi ngaleon tanpa bebeja lir bang bara anu tebong garumasta mon kembang teasarina paheut patini ayeuna tinggal nyerina dujung-jungan
yang teringat anjen ges ikhlas ninggal ke janji nu kasih lijun ti orang kuningan deh kembali yas nu jadi wang lipur ati. Sami-sami hatur nuhun pisan, Mama Nenti haluang nam niraos pisan kadamuna. Mangga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun pisan kae ka Mama Nenti nu aya di Raja Wali eta haluang nam niraoseun nya cih nya. Ih atuh Mama Nenti teh atuh. Hiji deui nu nelpon nya cih nya. Sok atuh Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sareng saha ieu teh? Sareng Kang Iwin? Iya. Kang Iwin. Passwordna Kang Iwin. SGP Radio Sabhan Kuri Rojong Kuri Deo Cespleng. Aduh Kang Iwin ini semangat pisan ieu teh Kang Iwin teh. Kumaha panas eta Kang Iwin di Jati Bening? Oke, iya benar. Kang Iwin? Ya. Kumaha kabarna cuaca panas henteu? Oh, hot-hot wae. Hot-hot wae. Alah, eta hot-hot wae. Eta meni bisaan bahasa Inggrisna. Eui lah. Kene-kene wae. Kini-kini. Kang Iwin. Kang Iwin, radio kumaha kadanguna suanten radio na? Suanten, bagus. Bagus. Mencrang, mencrang. Gitu. Hayong dipangmuterkeun lagu naon Kang Iwin? Haririn Kuring, Kang. Haririn Kuring. Alah sok. Sok dikinturkeun Kang Eka saha eta teh? Siapa yang nembang tuh? Itu tuh Mamah Nenti. Oh, Mamah Nenti. Mohon. Di Raja Wali. Mohon Mamah Nenti di Raja Wali. Sok dikinturkeun Kang Eka saha deui. Semuanya nih buat semuanya nih Kang ya. Oh, buat sadayana. Sadayana aja siap sih. Siap ai kitu mah atuh mangga mohon Kang ya salam buat Teh Ici mangga ke disalamkeun ka Mang Ici naon ik salam-salam segala salam-salam segala ih tetara ngajak ka mama na ge salam ai teucruk cilaci aduh teucruk sia manehna teucruk naon rese seri meureun. Oke Kang ya, selamat tugas sampai tuntas. Mangga-mangga iya, hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nembe teh Kang Iwin no ya di Jati Bening eta teh tadi kapin teh nyacinya. Tadi kapin eta teh, lek ngajak malam mingguan ka abdi tarat. Jadi wae Kang Iwin mah nyebatkeun abdi rese padahal mah anjeun nu rese. Tong ngambek atuh cih. Iya abi mah sok itu sok ngambekan abi mah. Matak jadi jelema teh tong ambekan. Nah atuh dagang di baheula abi mah sok ambekan wae atuh. Mun abi mah ningali lalaki anu teu ieu kitunya teu janjinya teu bener abi mah sok ambekan. Tah ku abi mah dibere pantun ye mah. Aya ku pantun deui wae. Kumaha pantunna? Caang bulan 14. Aduh kitunya. Kacai tiung anuk. Alah. Aya mojang mata kuas. Kunaon. Daar loji ge meunang nganyuk. Eta mah Ici sigana mah. Aya hiji deui Kang. Kasopondok kasopanjang. Kasong ngaroyom ka jalan. Sono monok sono nganjang. Sono lawas tepapang di jalan. Wanya tepapang di jalan. Ici-ici.